Nak, naik nak. Nam aing sia goblok. Naik. Oh, kaninya hanya tuh anjing. Aing nya digejebulkeun anjing si Saha? Amon. Si Amon mana? Si Amon si anjing tuh. Galing. Oh, bukan si Gambe. Pindah naon? Oh, urang kegawe teh pupugu anjing goblok anjing. Aing dikitukeun digejebul. Di mana? Itu di balong di bangunan. Nah, si Ono goblok sih, kenapa sih eta di dinya anjing? Geus bebeja gitu ka si Inyo gitu. Alas goblok. Oh, bejakeun nih ku aing geus si Inyo anjing. Waing ke kalem nyot terbaik ke pokoknya mah. Kus aku si Amon kadang mikir ka dieu waing kita meuli rokok Nah, aing ayeuna nyamperkeun ka dinya. Mun aing dikebukan jadi kabur anjing. Sangke antep we. Langtang ka mana anjing? Antep we waing di pelakok colok. Oh, tuh. Colok. Pakades ka mana eueuh euy di sawah ge euy. Kayak budak perpotoan. Si Boya di eueuh ka mana nya? Si Boya lah. Nggak ngecel rokok anjing dalam pegawai. Mana si bekal si Amon ibu. mah mah angka panggihnya kurang pencar urang jeung sinana ka dieu mangka ditu Atuh. ayo nya Ayo. siap Ya, lah. terus meuli udud ka luar negeri we si Amon ngelebeul lila Wah, gimana doan bareng? atuh naon jeung nyekelan leungeun segala era teuing garete Wah, ayo anjing urang teulan si Amon. nyeplek ka mana Ada neangan. kemana Heuh tadi dengan Pakades dengan Mang Boya eueuh. Emang ka mana? urang neangan si Nunung urang teh tah meuli rokok si bebal kuat heubeul si Amon teh si goblok Ka mana? tuh bisa tuh neangan itu Ya, iya saya teh ka dieu bareng milun ka dieu nih ke mana Duh, anjing di ditelasina euy. Ah, tungguan balik sare we sugana pe ieu naon teh geus balali teh. Cikil inget lah pakai sare. ya cenah supaya tuh nyo cuma awal si gemoy teh kitu ing kagaing wah laut bawah anjing panggul kuai ya Cina kuaing panggul siap kaingkeun angkatkeun heuh kuawi heuh kaingkeun kuaing cokel anjing ieu na poni. Nak, naik nak. Iya, Beli rokok kemana kalian kayak dendam aing si anjing deuleu ku aing. Coknya aing jicing di dieu nya anjing ieu geus kasep meusan kieu anjing. Dendam aing sia goblok. Coknya anjing apa sia? tahu ka aing anjing. ah bonganna sia kalakah molor tuh di ditah meuli udud ku aing sia nya geus we wayana ku aing kejeburkeun sia Ya dendam aing si anjing. ujas anjing balas dendam tah bebeja ka aing si Nana dikejeburkeun ayeuna sia ku aing dadah anjing ujas Kakak obul anjing neangan heubeul keun jeung neng buka sakalan. Itu orang nyair. Terus goblok. kalau ka ngebedahkeun balong batur oh cik urang kali itu urang tanya kita meuli udud anjing kok hese si goblok urang kalaka no Aisyah keur naon bebal kita meuli udud kalaka ngebedahkeun balong batur Aing udah nonton aing keur sare ke situ dibangun, diangkat lah tadi si Ono. anjing urang kalaka terus buru-buru hanyat ke dieu Lama kenangan duit orang 5.000-an panggaris timang teh leungit. leungit teh sia teh anjing buru ka dieu Satu bantuan, apa? suku kadinya ngajedog suku kadinya si cicing teh ka dieu teh kadinya suku nu sebelah deui Oh iya. Ini goblok. Oh, kalian kok tanya tuh anjing.
Ini benar kakak di baju barang. Oh, ini sepatu mana ya anjing sepatu Allah ah. Oh, ya apa anjing? Ada Kona nulungan, tapi ngeluk tau jopot, kumaha aja lah. Ya atuh kan goblok ya. Kona nak elo, kona nulungan, kumaha aja lah. Apa? Kamera. Menung euy, menung. Jadi berarti ini sih we aing kemarin bantuan tukang ojek goblok jadi apes nah ini teh anjing. Anjing sambol. Ngomong ya anjing beneran. Sekarang elo asa terus golongan banjir di mana mah? Aing nulungan banjir anjing aing kagak jeburkeun ku si Ijo gara-gara bantuan maneh aing kamari. Allah. Ampun sih korban banjir. Kamar banjir ya itu beneran kita. Mau Bisnis mah bisnis. bisnis waduh Kan nyari bisnis. ketemu pelototan sih tenggolan bro. Bisa Iya jom Vespa. asa jok Vespa usaha. Sinyo. Awur jual. Jual. Bae minta 10.000. Murah-murah tinggi jok Vespa 10.000. Ya lo, Bae keur butuh ieu mah keur BU. bewot kenal, butuh gadag. Butuh uang, butuh gadag. Kira tuh lah, cuma duit. Saing semua. Oh, man. Sedang mana jokku? Kalau nya tuh teh, itu Cuma diajong anjing. Allah, ibu udah. Mayang itu nya ke. Si kelo. Ayo curiga semua jok di mana dah? Ayo we. Ayo. Di mana? Eran aja. Panyelat apa mau? Ya, jokna ya tadi atuh. Iya. Udah batur sih. Si Inyo tadi dipanggilkeun asli. Bang ini tadi bang ini tah. Naon? Mana duitnya? Cewek tuh gampang duit mah orang jual geula. Kade iraha. Kade rapi kade deui. Iraha bu. Jual lah paling. Benar ya, benar dia. Oh, benar Wah, tanya apa jual. Ai, katanya umatnya. Halo guys, produktif. Nah, dan ini kameramen kita dan tukang hansip. Cil, kumaha Cil, cerekan Cil. Hangat euy. Naon Cil? Makan dulu biar ada tainya ya, Mang. Makan dulu biar ada tainya. Sip. Belagari. Kumalo? Belagari. Duit teh 5.000 goceng gitu 5.000 cing sok kamu kurang di goceng sabaraha nyong goceng bukan kamu kurang di goceng goceng ini kalau ini kiloan 5.000 itu hewan kayak ngaji wajo beli kopi cing beri nangan cing mau biasa nama sudah rongsok gitu. Oke, tamat dulu pasti orang katanya. Halo, Assalamualaikum. Tapi katalah harus langsung Benar. Biji, tolong dia tersadar. Biji, buat dulu. Ah, buat sebenarnya buat.
Utahan lah sekodong saya teh amun. Oh nyumput. Hiji, dua, tilu. Anjing nggak usah gemoy teh anggronya kan leungeun. Apa di lawan ya ge? Kalem santuy. Juga me. Kumaha enak posisina ayeuna? Nya kieu we lah pokokna mah tetap semangat, sehat selalu kawan-kawanku. Pokokna mah siap menerima info apapun asal jangan kabar buruk kawan. Ya, pahangsip kumaha ya? Bang, kumaha ya? Ayeuna posisi Nama orang bubuyangan we. benar. Penting mah semangat. Entong enak osom naon salam interaksi pokokna mah salam silaturahmi we. Itu yang utama ya. Itu yang utama menambah rezeki. Jadi kita tadi teh ku si Pape. Bisa. Oh, terus mau. Anjing. Malam minggu yang kutunggu kan baik si Deno Lain kadinya malam minggu yang kutunggu dek pangihan jeung awewe nu baru. siap Kamu sama pacar baru. Nah, gitu lo Bang ya. Malam minggu yang kutunggu mau ketemu sama Siapa? pacar baru kembali si Denok oke. Aya nu ieu gantina.